Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta abdi Nanda Adina Putri. Dinten ayeuna abdi bade ngajentrekeun paulinan barudak nyaeta anu judulna Cacaburange. Cara ngaulinkeunana kahiji kedah aya batur anu dongko keras, cara pemainan sanesna kedah ngamparkeun tangan pananganna dina tongong anu dongko. Teras pemain kedah nyadak batu teras dikurilingkeun kanu sanesna, terus disimpen dina panangan nu salah sahiji pemain anu dongko kedah nebak di mana ayeuna batu. Teras ngalaguji-guji lewe. Lamun batu eta katebak berarti anu ditebak eta kedah ucing, tapi lamun anu teka tebak si anu main tadi kedah ucing deui. Hatur nuhun. Baik, itu kan yang ningali.